atulah cing atulah ngaje dogi imah ulah wangka hayang neang nu ngena-ngena kege aya waktuna mun ieu corona geus eueuh di dunya ayeuna mah wayahna ngaje dogelah cing atulah ngaje dogi imah ulah wangka hayang neang nu ngena-ngena kege aya waktuna mun ieu corona geus eueuh di dunya ayeuna mah wayahna ngaje dogelah. Cet aing oge sia mah hese dipapatahan ngan hayok ngalawan wae ayeuna kondisina geus teu biasa malahan loba nu maot pedah corona. Iya corona lain virus nu biasa 14 poe tina kena katepona virus na edan nian kurang leungit nyawa mata omat nurut heula we arisia siap dan semprotan semprotan dispektan mun bisa mah semprotin kana sakabe badan jaga kebersihan jaga kesehatan ulah teu mandi jaba bau jaba rawan sakali deui omat omat ka jalan-jalan ngajodog heula anan cicing heula meh aman tong dibawa panik tapi tetep waspada dan penting mah ngajodog di imah heula cing atulah ngaje dogi imah ulah wangka hayang neang nu ngena-ngena kege aya waktuna mun ieu corona geus eueuh di dunya ayeuna mah wayahna ngaje dogelah cing atulah ngaje dogi imah ulah wangka hayang neang nu ngena-ngena kege aya waktuna mun ieu corona jedog heula ngajedog heula deuk garap-lep cedok pisan ieu jelema teh dititah ngajedog kala kaluar ieu virusna geus teu biasa kumaha lamun keuna ka urang terus urang nularkeun batur teu kabayang. Two, three, four, five, six, seven, eight.
1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8, 1, 2, 3 and 4, 5, 6, 7 and 8. Sekarang, part C. 1, 2, 3 and 4, 5, 6, 7 and 8, 1, 2, 3 and 4, 5, 6, 7 and 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ulang ya. 1, 2, 3 and 4, 5, 6, 7 and 8, 1, 2, 3 and 4, 5, 6, 7 and 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8.